sifat dan kumaha Allah teh alladzi khalaqas samawati wal ard Gusti Allah teh anu ngadamal 7 lapis langit nu ngadamal 7 lapis bumi Masya Allah kan langit 7 lapis nang Allah nyieun bumi 7 lapis kanap nang Allah nyieun maka jangka waktu Allah Gusti Allah nyieun fi sittati ayyam dalam jangka 6 hari Allah nyieun min ayyamid dunya ai fi qadriya ukuran genep poe Allah mimiti nyieun langit aju nyieun di bumi geus aya panon pejat encan kanyahoan genep poe urang mun ditanya kos kitu ngagibeg gujian ieu nya atuh pan ieu Allah pemimiti ngadamel langit ya aju ngadamel bumi beres kan genep poe aju eta panon poe geus dijieun encan pan kanyahoan genep poe teh sia di mana sih ha nah ulah sok loba omong kos kitu lah geus pokona genep poe bae pokona aya teh kanyahoan genep poe di mana lah geus ulah loba omong geus pokona genep poe bae geus lah aing mah ngan datang ka dinya bae pokona dumantak di dieu dijelaskeun fi qadriha ukuran genep poeun andai kata mun geus aya panon poe encan aya harita mah panon poe mun dikira-kirakeun geus aya ukuranna genep poe Masya Allah babari bae teh Imam Jalal mah Jalaluddin mah babari oh kaharti jadi kurang ukuran genep poeun mun dikira-kira aya panon poe kitu bae tah tapi pan Kangjeng Nabi ngajelaskeun dina hadis cek Kangjeng Nabi annahu ibtada'al khalqa fi yaumil ahad wa annahu khalaqal arda fi yaumain sanyanya Gusti Allah ngadamal makhluk teh fi yaumil ahad dina poe Minggu wa annahu jeung sanyana Gusti Allah khalaqal arda fi yaumaini ngadamal bumi 2 poe al ahad wal isnin poe Minggu jeung poe Senin was samawati fi yaumin ngadamal langit 2 poe al-khamis wal jum'ah poe Kemis jeung poe Jumat wa annahu khalaqal jibala wal wuhusha wal asjar waz zuru'a wal hayawan fi salasa wal arbi'a Allah ngadamal gunung-gunung jeung sasatoan jeung berbagai tatangkalan tatanduran berbagai hewan-hewan poe Salasa jeung poe Rebo aya kabeh nu mantek lamun aya jelema lahirna poe Jumat geus kanyahoan ku ahli palak mah kanu jam sabaraha sia lahirna anak siapa Jumat jam sabaraha jam saka bakalna kadinya layog ieu lahir anak teh poe Sabtu jam sabaraha poe Sabtuna jam sakieu bakalna layogna kadinya ieu lahir poe naon poe Salasa jam sabaraha Salasana jam sakieu teh beurang ada peuting kanyahoan oh kebal-kebal jadi dukun sebenarnya lah tuh ayat carana ya Allah ngadamelna ieu ieu berarti atuh makhluk teh didamal poe geus kajahoan jam-jamna dina poe-poe teh kan aya malaikat-malaikat anu ku Gusti Allah dititah poe Minggu rajana turun malaikat anu jang sapoe Minggu eta poe Minggu ke subuh naik nya Senin ke malaikat jang poe Senin naik poe Senin subuh malaikat jang poe Salasa tah eta kan urang asal wau jeung malaikat eta poe naon ya poe Salasa oh malaikat anu urang atuh ditambahi ku urang ya malaikat nu ngageugeuh poe Salasa moal dibere nyaho ku sia ngaranna atuh siang keneh aduh nyebutan malaikat bae ke deui hayang anu bo tolong batu cincin yang di sana aduh tungtuna sia jualan cincin bae cek malaikat bu budak jualan cincin bae kudu ngagerokeun aing teh mah budak pan teh etis eta kos kitu tuh numantak para aulia Allah bisa ngalengkah ke Mekah nyana wau jeung malaikat eta atawa memang bumina dideketkeun ditoy
Allah Maha Kawasa didekatkeun Baitullah ku Gusti Allah. Ieu wali hayang ka Baitullah trek ngalengkah plek Maha Kawasa Allah. Jang nyana bisa kos kitu. Atawa malaikat ku Gusti Allah geus teu kudu didekatkeun malaikatna bae tambahin ku eta malaikat anu dibere nyaho. Malaikat sini. Ada apa tuan wali cek malaikat teh. Kaulah yang ka gitu, yang ka Baitullah cepet. Nah, numpak atuh di dieu teh di jangjang, numpak dikitukeun dok. Cep. Datang gujeng, ulah kenceng teuing beunana kitu. Wah, cak nu di luar naon tah? Tumpungan sia di luar ngajina. Tuh kan, urang mah di jero nya. Dieu jangjang. Dat, plek. Tuh kan Maha Kawasa Allah. Ya Allah, ya Rabbi. Nu mantak babarieun wali mah. Hayang ka hiji awewe bintang film. Oh, malaikat ka dieu. Coba tuh awewe nu bintang film tuh bawa ka dieu. Bawa ka dieu. Bawa ku nyana ka dieu. Sak malaikat lah awewe bae kudu aing. Jin bae atuh jin ku situ mah. Ulah nita aing pan aing mah atuh lain deui alamna. Nita jin. Jin miing. Ya kari teh kade sainja-injana pangeran aranjeun kabeh ulah salah lain berbagai dewa lain Tritunggal lain Uzair lain patung-patung lain arca-arca lain tangkal kayu lain panon poe lain bulan lain bintang lain batu jeung lain berbagai-bagai materi dewa pangeran anjeun mah Allah sifatna alladzi khalaqas samawati wal ard selama fi sittati ayyam andai kata geus aya panon poe dalam jangka genep poe masyaallah kitu bae heula montok ulama ngabahas ieu mah panjang pisan supaya kaharti urang mun nyaritakeun tafsiran-tafsiranna urang mah teu kudu panjang-panjang atuh sapira ngaji henteu naon henteu mondok henteu naon henteu atuh geus sakitu cukup ja atuh ulah hosok loba teuing cukup geus sakieu ge lantaran atuh sapira urang ketos nu ngajina ge urang putat bangsa teu nyaho ka hitut bau atuh nya hitut teh seungit lain kitu geus cukup bae ulah jero teuing sakitu bae ke eta nu mantak Allah teh sakaligus emang kumaha li'annahu lam yakun sama syamsun memang nu mantak ku ukuran sebab harita macan aya panon poe walau syaa khalaqahunna fil lamha andai kata Allah kersa hayang karep atuh Allah ngadamel langit jeung bumi sakieu atuh mun endeuh tapi Allah teh kitu kunaon emang walau dulu anhu li ta'limi khalqihi at-tasabbut ngalihna tina sakieu kana genep poe ukuranana nu sakitu poharana ge ieu teh mendidik makhlukna untuk tasabbut ngadidik tamahul fil umur tenang-tenang Allah ngajarkeun makhlukna supaya ulah gurung busuh supaya aya dina kasobaran dalam rangka ngajadikeun naon nyieun naon segala sesuatuna ulah gurung busuh kudu make antaret tenang kalem lambat pasti teu kudu buru-buru nu mantak asura minas setan guru-guru mah buru-buru eta termasuk tina setan ulah buru-buru lamun buru-buru setan hendak jelema anu salatna buru-buru mun hayang nyaho aya setanan nya na ieu eta salatna jelema anu deukeut ka Allah mah angel Allah karasan ngeunana jeung asa bareng jeung Allah Sami Allahu liman nikmat ngeunah
aya nu buru-buru eta mah ku Allah digerakkeun teu karasaeun nya salatna ahli Allah mah teu karasa ieu teu karasa sorangan aya nu ngagerakeun oh paingan cenah tatangga kula ge tos salat aya nu ngagerakeun kasurupan teh mah lain deui teh mah pentingna mentes tapak di handapeun tangkal beringin jadi nyana teh eta teh kajepit ku kitu akar beringin akhirnya kos kitu ngaco mantap kula sok tapa di handapeun tangkal ceringin ngaco sia kajian ku ulah-ulah nu lain kiai du kiai ge ngaco eta beringin teh galak jadi Allah ngadidik supaya urang ulah buru-buru tenang tentrem jamampuheun Allah lamun ngadamel sakicep langit jeung bumi tapi ku Gusti Allah diantarekeun beres Gusti Allah ngadamel langit jeung bumi summastawa 'alal 'arsy kemudian Gusti Allah teh istiwa lamun urang tafid maknana istiwa teh anjeun leng iya nek ngungsi istiwa Gusti Allah pek bae ngan tafid tapi teh pasa sumeraka Gusti Allah istiwana Gusti Allah mah istiwa anu yaliku bihi anu pantes ka Gusti Allah urang mah teu nyaho kumaha istiwana Gusti Allah di luhur aras istiwa teh ngungsi cicing ibarat ieu kursi cicing di luhur kursi setelah dijieun aras Allah cicing di luhur aras berarti Allah cicing ngan kos kitu teh tafid nyanggakeun sadaya-dayana ka Gusti Allah istiwa Gusti Allah nu layak ka Gusti Allah bae jeung kaagungan kasampurnaankeun kasucian Gusti Allah abdi mah teu uning jeung teu terang-terang nyanggakeun sadaya-daya aras didamel ku Gusti gedena luasna luhurna eta mah Gusti nu uninga kami sebagai makhluk terang hanya Gusti nyaritakeun Gusti teh ngadamel aras we hungkul kemudian Gusti istiwa di aras istiwana Gusti anu maha sagala-galana atuh nyanggakeun ka Gusti abdi mah teu terang nanaon mangga tetapi lamun ditakwil ieu bisa istiwa di mana istilah maka perjalanan ilmu bayan tuh wa kullu lafzin awhamat tasbiha awilhu aw fawid warum tamziha setiap bahasa anu mere harti kana saliru dua jalan ente neuk nakwil silahkan asal sing hade cara nakwilna sesuaikan jeung aturan takwilanana cokot ilmu bayan lamun ente ndek tafwid mangga warum tanzia tapi ente kudu maksud tanzih ngabersihkeun sadaya-daya ka Gusti Allah abdi ka Gusti Allah teh terang-terang teh Gusti teh khalaqas samawati wal ard kemudian Gusti ngadamel aras-aras teh terang kemudian istiwa Gusti di luhur aras atau Gusti eta manyanggakeun sadaya-daya abdi mah iman bae kelayakan istiwana Gusti di aras Gusti abdi mah nyanggakeun sadaya-daya abdi mah percaya titik atawa ditawil lantaran maknya Gusti Allah istiwa teu kaharti sabada Gusti Allah ngadamel aras kemudian Gusti Allah cicing di aras ai bahasa cicing mah berarti kapan aya tempat di dinya teh sedangkan ai aya tempat mah kapan eta mah nu kos kitu mah jelema atawa makhluk anu muhdats Gusti Allah mapan qadim Gusti Allah mah kapan khaliq teu kaharti ku abdi lamun Gusti kudu cicing di luhureun aras sebab lamun cicing di luhur aras berarti anjeun leng diuk atawa nangtung Gusti Allah teh aya tempat di mana aya tempat atau kakaler atau teteh berarti aya jarak ka kidul aya jarak ka kulon ka wetan sedangkan kapan Gusti Allah mah teu di luhur teu dihandap
Gusti Allah mah teu di kaler teu di wetan teu di kidul teu di kaler teu di luhur teu di handap teu di tengah aya bae Gusti Allah mah teu akur lamun ka Gusti Allah ngabahasakeun istiwa anjeun lain cicik di luhur aras bahasa sumastawa alal arsy supaya kaharti ku urang ulah di manaan hakiki atuh takwil ngaranna tuh ieu teh ngaji kos kieu nu hese